nyumbang semen-semen acan tapi beunghar tapi koret nu kitu cocokna kudu ditek cok gali cok eta gali gacok. Jawab ngajawabna kompak cocok gitu ngajawabna. Latihan lah ini ku masih backing vokal ya bu semangat dong bu, semangat kula di luhur semangat piraku ibu dihandap teh semangat atuh moal jadi sabab nu jadi teh luhur semangat bawa semangat jadi ngaji maksudnya seulah kamana we mikir sia lamun umat Islam mampu beunghar jasa sawah lega kebon lega duit loba miliaran bahkan tabungan di mana-mana. Kiai keur nyieun pasantren teu nyumbang, jamaah keur nyieun masjid teu nyumbang, panitia remaja rek rajaban teu nyumbang, anak yatim fakir miskin tatanggana kalaparan diantepkeun bae lapar. Lamun aya umat Islam mampu tapi pelit doang gitu, cocokna kudu ditek. Cok gali cok eta gali gacok. Yes. Urang mah jamaah di hayang tarima beres wae. Gagal we panitia, mu balik lambat, ceramahna teh kebel 40 menit ceramah. Geus liar deui, da 3 panggung deui eta mu balikna. Ngaborong manehna. Sok sanu dicirian, sanu disalahkeun. Panitia pandinu kieu mah hajatna hajat umum lain hajat pribadi. Bener? Rek saeutikna urang mantuan. Kadang-kadang aya pro aya kontra dinu kieu mah. Di mana ya ujian jang panitia mu balik telat teu datang aya nu ngupahan anu pro mah geus we sabar ujian jang urang tapi anu kontra lain maka mungkin ngaledek bae bakat teh eta mah tong dijieun panitia eta kadang-kadang nu panggalakna nu teu mayar-mayar acan eta teu mere-merehna mah tapi galak eta di Karawang aya nu kitu eta di dieu sia suudon ka batur. Wah di dia mah wahnya wah nu ngaku insyaallah kabeh ngadukung alhamdulillah lamun taya dukungan ti ibu ti bapak masyarakat sadana moal terjadi insyaallah rismat moal bangkit moal maju lamun eueuh dukungan ti masyarakat betul rismat bisa berkembang rismat bisa naik ke pakalangan rismat bisa naik derajat sabab aya dukungan ti kolot-kolot ieu alhamdulillah mantak ulah bosen ngabimbing ieu barudak rismat naon sababna urang keur nyiapkeun para pejuang ieu saam rek neruskeun perjuangan agama di kampung urang iwal ti para pemuda leres teu meureunnan berkembang terus adi-adi urang halaladir ieu nyontoan ka adi urang di mana lanceukna rismat geus teu araraya geus di masa tua henteu parem mulu dan rajaban semakin hibar syiar Islam semakin berkembang di kampung urang. Naon sababna? Siapkeun penerus-penerus ti ayeuna. Insya akulah heureun-heureun ngadoakeun ieu rismat sing diparanjangkeun umurna. Anu geus arusaha sing leuwih berkah usahana. Nu ngalalanggur keneh sing buru-buru dibukakeun tempat pagawean anu berkah nu halal. Jang bekel ibadah. Anu geus rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Nunggus baroga turunan sing saroleh solehah nu can kararawin kunaon atuh sia can kawin can laku lain can laku kurang nyangreud eta cangreudkeun sing page doakeun nu can laku sing buru-buru laku kana naon heuh kadinya pokona mah sing bisa ngabogaan rumah tangga anu tentrem amin ya Allah ya Rabbal. Atuh sepuh-sepuh urang doakeun ku para pemuda sing paranjang umur ilmu nasihat pangalamanana sing manfaat jang urang sabab urang sadar satu sama lain saling membutuhkan orang tua dan anak muda betul orang tua jangan sombong sama anak muda kenapa karena harus disadari orang tua butuh dengan tenaga anak muda benar teu aya usulan ti budak ngora tarima ulah sombong nuhun ceng abah geus deelingan rumah saabah geus kolot geus loba poho tong isin-isin sok ngelingan ka abah ditarima jadi ilmu nu manfaat eta kolot anu tawadu
Atau budak ngorage teu songong ka kolot, teu sombong. Dinasehatan ku kolot narima, nuhun bah rumah sakula mangora kene atah pangalaman, abah manggis asa ku pangalaman, asa ku ilmu, tong asa-asa papatahan kaula, nasehatan kaula supaya kaula budak ngora bisa luruskeun ieu perjuangan Islam. Itulah anak muda yang sehat, yang soleh, yang selalu menghargai orang tua. Lamun geus saling mendukung, saling menghargai, saya yakin umat Islam di Mandeg Tambak insya Allah akan menjadi umat Islam satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan oleh orang lain. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadayana, guru-guru simkuring, abah kesepuhan, alladzi lam yudhar ismuhum litasyrifan wa ta'dhiman bi ilmihim, anu teu bisa disebutkeun ngaran-ngaranna kusabab ngamuliakeun jeung ngagungkeun kana ilmuna. Ngan urang doakeun para ulama, para kiai, paranjang umur, ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah barokah ilmuna, tambah-tambah milik rizkina, tambah-tambah istrina. Itu nini geus calang aprek amin teu jadi kunaon eta? Teu kudu riweuh atuh antara ya dan tidak. Lamun setuju amin, teu setuju cicing bae teu kudu riweuh. Geus calang aprek amin, kunaon teu diteruskeun eta? Iya lalaki setuju? Setuju. Ibu-ibu setuju? Masalah buat lo. Kunon kenu nyandung si anu riweuh. Kan doa anu terakhir ulah waka. Daripada aing turun dicekek ku nini. Nu penting para ulama, para kiai, para kesepuhan, paranjang umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, dipaparinan turunan anu saroleh terus salihah, nu mampu neruskeun perjuangan-perjuanganna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus palurah nu alhamdulillah geus kabarakalina mendan panggih jeung kula alhamdulillah. Doakeun sing jadi pemimpin anu soleh, sing jadi pemimpin anu amanah, tujuan maksudna anu ridho, anu dipikaridho ku Allah, sing diijabah, sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Mangati payun pangluhung kalbu kajembaran manah puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana maha suci, puji nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa. Wereng nitis wancir mustari ninggang bangsa nulugina, takdir teu tiasa dipungkir, kadar teu tiasa disinglar, jauh dijugjug anggang di teang alut ngeungkeng ngaban dalit ngemat-ngemat nyantang pindang, ngariung mumpulung bongkok ngaronyok jeung ibu-ibu nu mararontok bae dararenok tur mareka anrok. Ngan kula pesen ka awewe nu mararontok kula sok nekat mamake calana pondok. Besi kadeuleu ngagenok sigede batokana teu urus jedelek lokana cangkeng ngadadak incok. Jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Bejana lamun digetok bari dicolok ku nu mabok sok bau ti kotok. Ih amit-amit. Keur kieu mah rapih, alhamdulillah. Yakin urang Tambak mandeg mah mandeg Tambak. Tuh aing teu balik wae eta. Orang mandeg Tambak mah geus biasa nutupan aurat. Alhamdulillah. Ieu buktina tuh meuni rapih kieu. Ih hebat. Nyaho aing ada keur ngaji. Biasa we di luar pengajian berang-berang ke warung make kutang somplak sabelah. Leheung mun herang geuneuk deh. Leheung mun mulus hapur parat kajubur. Ih boro-boro merangsang najis yang najong. Teu pantes teh ya odah acih dengekeun. Uun ebah dengekeun he Sarminah Rodiah dengekeun. Omah dengekeun. 4 he dengekeun. Ipah ayo. Absen gabe ku aing. Nunung dengekeun. Mimin Titin Titin. Eta Titin di mana-mana aya bae. Mudah-mudahan urang masing istiqomah geus biasa nutup aurat insya Allah. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok diaflam mubarokat SNS keur nyuk curug ilmu pada mungala pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawit geterning ati yang karuk dina qalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngalangkahkeun 2 dampal sampai anti masing-masing bumina sejang ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masing ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu soleh. Atuh salajengna rahmat salam kaulujengan bagi tetap salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan alam anu pangjong colangna habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para duriyah-duriyahna, ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in atba'u tabi'in, ka para ulama-ulama salihin katut ka para pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Untung jasa urang jadi umatna Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad
Mana bukti kauntungan orang jadi umat Kangjeng Nabi? Naon cirina Asep? Hiji, cirina orang jadi umat Kangjeng Nabi, umat nu paling untung di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen. Hiji, sabab orang boga rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab orang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf lamun taya iman moal kadarieu, bener tuh. Lamun eueuh rasa cinta ka Nabi moal kadarieu, da ceuk nafsu mending di imah ieu teh. Komo nu geus gawe ti isuk nepi ka sore, bener? Ceuk nafsu mending reureuh bae di imah. Pan perang tadi imah, dina jiwa urang teh perang antara nafsu jeung cinta jeung iman. Cek nafsu reka mana? Cek iman rajaban, cek nafsu ulah capek. Cek iman keun bae capek ge. Bari reureuh aing di pengajian. Nafsu ngahalangan deui, ulah lapar. Iman ngajawab, tenang panitia ngejo. Cicing. Nafsu ngahalangan deui, ulah tunduh mending di imah hayang sare tinggal ke kamar. Aya naon dia? Hah? Heuh atuh coba panitia ulah cenah ngaganggu atuh. Heeh. Geus ngaji heula ceng, ulah nyeuneutan wae petasan, heuh. Ulah ngaganggu. Ajeunat petasan ke terakhir. Nya sing saroleh amin rek sadi nu ngagungkeun Islam agama urang iwal ti urang umat Islam bener geus puguh si Ahok mangaledek wae atuh orang Islam mah ulah ngaledek kana agama sorangan bener ayo urang agungkeun urang jaga ya Islam urang syiarkeun sakieu geus suksesna subhanallah ningali panggungna ge nu ngelehkeun aing tuh coba mau balikna leutik panggungna gede ya logor ya nu kieu. Aing kaget tadi nulu petasan bijil ti dari ya. Di mana nyewana aing hayang nyaho ya. Bener aing kuper ya aing. Di Karawang can pernah nyobaan aing. Aing meuneu was tadi kita panggung harurung kitu cenah. Bijil seuneu aing. Boleh. Inspirasi yang baik. Arek ngayakeun aing di lembur engke. Aduh, kamarana ieu seragam. Hah? Ek balik sok calik neng dinya ngeunah tadi sholawatna nyentuh kana hati subhanallah emang sholawat sahdu gitu mah nikmat musyralana nilnal muna zalalana وَفَرْهَنَا وَالدَّهْرُ أَنْ جَزَوَادَهُ وَالْبِشْرُ أَبْحَامُ لَنَا وكلنا يرجو الوصول لمحمد نبينا يا روضة هذه الشفيع وصاحبي والبقي بشرى لنا نلنا المنى bisa anu ngarekam tapi kamari geus rekaman aing di dapur umum hareupeun kompor gas aing ngarekam uyuhan teu ngabeledag oge Bu untungna orang jadi umat Islam umat Rasulullah dibandingkan jeung umat anu sejen sabab orang cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sabab aya iman ka Kangjeng Nabi Muhammad da cek nafsu mah mending di imah tadi oge bener nafsu ngahalangan reka mana ngaji rajaban ulah cek nafsu cek iman berangkat peperheun saminggonan tilok datang atuh rajaban sia hadir
mantak di nukia mah araraya kabeh nitelok ngaji ge aya nonghol di dia mah cicing biasa wae biasa tenang jangan mencurigakan biasa wae alhamdulillah nafsu ngahalangan ulah indit rame TV rame The Academy si iya Baskom terbalik dunia terbalik si Aceng si boy kerame si boy kumat cek iman kumat cek cinta berangkat nu kitu mah isokan ge nyeule deui aya keneh tipina tapi rajaban cantang tuh sia tahun hareup bisa rajaban deui sabab ajal datang teu bebeja heula bener maaf tahun kamari babaturan urang sobat urang anak urang lancik urang tatangga urang kerajaban tahun kamari masih kena bala kecerakan jeung urang babarengan ngobrol seserian dahar ngopi babarengan ngaroko babarengan tapi tahun ieu geus teu aya di kieuna bener teu mantak mempeng diberi kesempatan hirup ku Allah alhamdulillah tinggal di dulur tetangga baraya urang mah geus ngababatang tinggal tulang jasmani jeung rohani geus dipisah ku Allah jasmani geus hancur ku bilatung dikubur rohani geus kembali menghadap Allah urang masih kene untung jasmani komplit rohani aya kene alhamdulillah sehat badan karasa kene kahirupan karasa kene ngan eta dua modal lain antepen dua anak kudu diparaban dua anak kudu dieusian jasmani eusian rohani oge kudu dieusi ai parab jasmani naon makanan minuman geus eueuh pohona jang eusian jasmani nu amis nu gurih nu lada nu hasem dedetkeun terus kana beuteung tiap detik eta huntu ngagiling terus bener teu para rohani naon asep tuh imam beres salat maghrib ngajakan istighfar tuh imam beres salat maghrib maca tahlil maca zikir maca Fatihah milu sabab eta zikir kalimat thayyibah zikrullah para rohani tuh kiai gegerewekan ceramah tuh kiai mere rutinan mingguanan pengajian datang sabab nasihat agama adalah makanan rohani tapi aneh kalau lobaanana jelema zaman ayeuna geus teu adil hirupna ngan ukur mentingkeun eusi jasmani wungkul rohanina kosong tina istighfar rohanina kosong tina nasihat agama bener lamun jasmani telat teu dieusian leuleus pasti leuleus kedeung deui Ramadan mudah-mudahan sing panjang umur amin sababaraha poe deui urang nincak bulan premium Ramadan adalah bulan premium bulannya makan dan minum insyaallah kita mampu meningkatkan menjadi pertamax apa pertamax pertaubatan yang maksimal tapi ingat solar jangan ditinggalkan apa solar sholat tetap lancar insya Allah kita akan mendapatkan bensin apa bensin benar surga itu indah amin lain keprok tulis lumayan sih so kayak kedeung deui Ramadan bakal karasa leulesna bener jasmani leuleus sabab telat teu kaeusian ti imsak kudu nungguan maghrib bae tapi yakin sim kuring mah geus nyaho di Karawang umat Islam kabeh parwasa bulan Ramadan tanggal 1 mah geuning make mah sabab kadituna lo Bandung ngadadak keserang ku panyakit mah tanggal 1 mah semangat teu wani dahar nginum ti beurang sabab puasa alhamdulillah komo nu gawena macul di sawah bari maksakeun puasa geus kalayang koloyong eta nu macul gara-gara jasmani telat teu dieusian kudu nunggu maghrib bae dur bedug lohor ngong adan di masjid pacul diangkat rek balik ka imah da sieun batal puasa geus leuleus eta digawe lempang nagelengan sawah geus nyanggeyeng dedeleuan geus kararoneng neulecai kiruh di sawah siga kolak padahal tai budak ngararambang nah kitu pangaruh lapar mah sok salah dedeleuan eta datang ka imah pamajikan ngarengkol mabok jengkol keur sahur dihudangkeun ngagi begabeh nyai geus masaksan ieu akaku leuleus-leuleus ting poe ieu pamajikanna hudang bari molotot ari aka teh eling sadar ka puasa kalaki tanggal 1 ieu teh atuh biasana puasa mah leuleus tahan alhamdulillah umat Islam di Cikampek kabeh paruasa bertahan tanggal 1 komo poe ka 1 wis 5 menit ka buduk ka magrib geus ngariung di tengah imah keluarga besar kabeh aya keur ngariung kolakna baskom di paralototan ku sararea nungguan beduk magrib nu paling karunya eta cau kolak ku incuna diputer terus ameh teu karasa magrib meureunnan atuh dueur beduk magrib ngong ada di masjid
kolek ngomong aing lieur puter terus karunya eta kolek nu paling karunya cau deh cau eta karunya samenit di kabuduk maghrib nasibna tragis eta cau geus telanjang bulat geus tanpa busana eta cau geus morosot kabeh cangkangna dipolototan nungguan beduk maghrib dor beduk maghrib ngong adzan di masjid waktu buka puasa telah tiba Allah nu adzan di masjid can nepi kana akbar cau geus beak opat goblok eta puasa dendam eta tanggal 1 Ramadan cau disikat kolok digabras kejo dihantem giliran eungap beuteung kamerkaan wah singgareang ka masjid ngap rek taraweh coba imam na gancang da eta nu kapake imam taraweh sok imam taraweh kendor teu kapake Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin budak ngora diburi geus sing garewek bae dolin bah dolin ngarep-ngarep waladhdallin Fatihah meuni hese kelarna teu beres eta aki-aki ngimaman tarawih karek sarokat kitu gotong ke budak ngora slapkeun da bedug ceuk aki-aki goblok yang diperkosa ih amit-amit telaku aneh jelema ayeuna ngaji unggal poe rajaban unggal poe tapi dibawa ibadah tenang teu beuki hayangna nu gugurubugan itu para ruguh eta imam laku nu kitu kadang-kadang eta pamawana tah bilalna saruana jeung jamaahna sallallahu alaihi wasallam Muhammad ai siana naonan sholawat apa ngepung bangsat sia atuh imam nak kapangaruhan nak engtung buru-buru semangat eta imam Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ngararambek kumaha rek diijabahna eta ceuk malaikat ieu nu sarolat darah tinggi kabeh ya Bismillahirrahmanirrahim qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abdu ma abattum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin Allahu akbar sami Allahu liman hamidah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahadun innahus samadul lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar sami Allah Allahu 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 at-tahiyyat goblok da imam ulah batur sia ge capek imam ngos-ngosan siga diudag-udag hansip Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam Muhammad Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim cek malaikat aing bingungan nilaina ieu jelema teh sarolat apa senam lantai tapi aneh eta Imam Edan gitu laku Imam Edan maca Fatihah maca surat teu mikirkeun tajwid jeung makhraj nu penting alhamdulillah cepet nyampe ka markas amin kapake tai supir nu kitu teh dengan arokaya nalakuna malaku ngan bubar taraweh heboh diburi kalau ngendak eta kalau ngen bedug aki-aki 7 para ringsan numpuk nini 5 nu olab utah nini bukan digarotong nu hiji manilep beheungna nini bawa ke rumah sakit cek dokter kunaon mak balik taraweh digotong mabok taraweh aya taraweh mabok segala rupa Imam Naedan geus tong dipake deui tah jiksa imam gitu teh kadang-kadang makmumna sok pilihan ibu-ibu tah provokatorna dari taraweh teh sok palah pilih ece di masjid mana taraweh ayeuna masjid itu ayeuna ieu kendor
Itu mah cepet. Kula ge kamari taraweh di ditu alhamdulillah jam 8 beres. Datang ka imah sinetron kaburu keneh. Masya Allah, sekalian tarawehna gembol TV ka masjid kabeh. Tong kapalang ta edan. Cig atuh hasil ngaji teh praktekeun dina ibadah. Kirang bara hasil rajaban salat jadi khusyuk. Atuh tumaninah beunangkeun. Aya ketenangan dina ibadah. Allahu Akbar. Nikmat takbir ngageter kana hate. Lamun di Masjidil Haram bapak sok anu pernah ka ditu ngarasa nikmat ngadenge takbir imam bari disusul ku Bilal. Allahu Akbar. Nikmat ngadadak poho kana ongkos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tenang. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Nikmat nuturkeun imam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Nikmat. Hayang gak dari itu? Hei. Hei. Hello. Hayang ke Mekah? Hayang ke Madinah? Hayang ngarasakeun nikmatna ibadah salat di Mekah? Hayang ngarasakeun nikmatna salat yang hareup Ka'bah di payunan urang aya Ka'bah? Hayang ngarasakeun nikmatna maca shalawat di payunan makom Kangjeng Nabi hayang? Hayang maca shalawat di Madinah hayang? Geus daftarna encan? Ngimpi sia mah. Hayang ka ditu daftar henteu. Rek leumpang ka ditu meureunan. Njung sorangan leumpang. Nepi ka Merak balik deui ka dieu. Rek ngojay sieun nyabrangna. Daftar. Ngeunah Asep ngomong mah daftar. Pan daftar teh make duit. Aya nu gratis daftar ka Allah. Maaf, yang punya Mekah Madinah bukan orang kaya tapi Allah. Buktinya banyak orang kaya yang enggak nasib. Betul. Buktinya banyak orang anu teu boga naon-naon tapi geus bisa nasib umroh haji ti mana bae jalan rezekina ku Allah digampangkeun. Bener? Bener teu? Tetangga kula imah reot tina bilik lain ngahinakeun tapi syukur nikmat eta tetangga geus jadi haji ayeuna. Indung bapana geus jadi haji. Ceguring bah ka Mekah ngajual kebon teu boga. Ngajual sawah henteu. Eta ongkos di mana jutaan? Alhamdulillah anak awewe hiji-hijina kaluaran SMA dikawin ku aki-aki. Cicing dengekeun heula encan beres. Jadi sababiahna eta budak awewe hiji-hijina dikawin ku aki ngan aki-akina bos limbah jutawan aki-aki ge. Indung bapana dikamekahkeun jadi haji ayeuna. Nasib nu mahalna. Bener teu? Hayang ka ditu hayang bikeun budak ka aki-aki. Sia ka Mekah teu anak sia ruksak. Daripada dibikeun ka aki-aki mending bikeun ka Rismat. Kahayang na Rismat tuh. Bu, sing rajin menta ka Gusti
Allah khusus ya Allah ya anu halaladir nasibkeun untuk acan sing tiasa umroh sing tiasa haji sing tiasa ngarasakeun nikmatna zikir salat di payunan Ka'bah sing tiasa ngarasakeun nikmatna maca shalawat di payunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jasmani kudu dieusian, rohani oge kudu dieusi. Makana panitia di dia Rismat khususna alhamdulillah didukung ku para sepuh sadayana. Sok sanajan Sya'ban Rajab geus liwat, ayeuna Sya'ban masih keneh ngayakeun tabligh akbar, masih ngayakeun Rajaban. Ieu ningalikeun rasa cinta na ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hayang maraban rohani ku nasihat, ku sholawat, ku qiraatul Quran, kaparaban rohani urang jadi ngarasa tenang alhamdulillah. Sok sanajan urang teu bisa macana tapi genah ngupingkeun nu ngaji Quran jadi ibadah menang ganjaran. Urang teu bisa maca sholawatna sorana ge goreng tapi ngarasakeun nikmat macana sholawat, nikmat karena batin nyentuh. Insyaallah itulah getaran cinta kita yang ada di dada, cinta ka Kangjeng Nabi sing menang balasan urang engke di akhirat, cinta na Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayang dibalas cinta ku Nabi hayang. Hayang buktikan cintamu. Karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Ya iyalah. Bener tuh? Bukan hanya sekedar I love you, tapi usahain supaya you love me. Insya Allah bakal menang hasil. Naon hasilna? Yap milu. Mimilu baik. I love you love me, yap milu. Bahwa pak lap-lap. Cek budak santri. Lain kan sakadar ngaku aku cinta kamu ya Rasulullah, tapi berusaha ti ayeuna sateka pola amalan sunnah Nabi kudu diamalkan supaya orang menang cinta Kangjeng Nabi Muhammad. Di akhirat ke menang syafaatul uzma na Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana Rajab geus liwat, Sya'ban ayeuna bahkan kedeung-deung Ramadan masih tetap Rajaban gara-gara cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon ngaranna tuh asep Rajaban di bulan Sya'ban di bulan Rewah kieu ja kedeung di Ramadan geus ieu mah ngaranna Jabrahdon. Rajab di bulan Rewah bari nyambut Ramadan. Jadi 3 kardus ieu meunangna ieu. Jabrahdon berakatna 3 ieu. Rajab disebutkan ku Nabi bulanna Allah, Sya'ban ayeuna disebutna di aku ku Nabi bulan kaula cek Nabi. Ramadan adalah bulan umat kaula cek Nabi. Ayeuna teh Sya'ban teh bulanna Kangjeng Nabi. Nah disebutkan bulan Kangjeng Nabi, punten Ibu. Pak, Allah nurunkeun parentah ka umatna, Allah teu kudu migawe. Allah nurunkeun parentah salat, Allah teu kudu salat, bener. Allah nurunkan parentah puasa Ramadan, Allah teu kudu puasa. Allah nurunkan parentah haji umroh, Allah teu perlu haji umroh. Tapi ketika Allah mere parentah ka umatna kudu maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad, Allah nu migawe ti heula maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Ieu hebatna parentah sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wallahu a'lam bimuradi. Innallaha wa malaikatahu sanyana Allah jeung malaikat Allah yusalluna 'alan nabi maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sabana Allah jeung malaikat midamel migawe maca sholawat ka Nabi kakarak dirinya Allah marentah ka jalma-jalma nu arariman. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Jalma-jalma nu arariman maraca sholawat anjeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ye hiji parentahan hebat. Tiap na marentah Allah ka hambana Allah teu kudu migawe, tapi ketika Allah marentah maca sholawat ka Kangjeng Nabi, Allah nu migawe ti heula maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Eta ayat parentah kudu maca sholawat ka Nabi nu tadi ayatna innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Eta ayat diturunkeun ku Allah dina bulan Sya'ban. Jadi turuna ayat parentah maca sholawatnya dina bulan Sya'ban.
Awasnya urang mah nyebutna Sya'ban nya. Ruwah wae ruwah mah Jawa sia. Ya bahasa Jawa na ruwah, bahasa Hijriyah na Islam na Sya'ban. Cenah wararauh atuh ngaku Islam teu wauh kana Hijriyah. Sok bulan kahiji naon? Muharram 2. Eta Islam ya indung nagara itu. Nu kadua naon Ibu? Sapar. Beres Sapar? Eta Muharram balik deui. Pan tadi kahiji, hiji Muharram, kadua Safar, katilu Rabiul Awal. Kunaon datang ke jadi mulud. Ngaran hijriyahna Rabiul, beres Rabiul Awal, beres Rabiul Akhir, Rajab. 2 bulan diliwat. Jumadil Awal langsung kana Rajab wae. Beres Jumadil Awal, beres Jumadil Akhir, Rajab, beres Rajab, Sya'ban. Awas ya ruwah. Sok ruwah bawa ke Mekah. Ngulang orang Arab ngadengin ruwah. Sok orang Arab mah huwa ruwah. Apa itu ruwah? Sya'ban. Kamari pertengahan Sya'ban disebutna nisfu. Lain nisfu ruwah. Nabi can pernah mere doa, Allahumma barik lana fi Rajaba wa rawaha wa Sya'ban. Diajarkeun aku Nabi Sya'ban, beres Sya'ban. Ramadan, beres Ramadan. Syawal, beres Syawal. Dzulqa'dah, hafid. Bawa ke Mekah tah hafid. Ngahulang deui eta orang Arab ngadenge hafid. Mah huwa hafid. Dijawab ke orang Indonesia, hafid ispaha kejepit. Hafid. Dzulqa'dah eta bulan ke-11, bulan ke-12 Dzulhijjah. Sok balik ke Rajaban budak wau atuh kana bulan Islam. Ya bulan kafir we nu udah rame-rame. Giliran we tahun baru Islam eueuh nu nyararahoeun. Muharram Hijriyah. Nah bulan kafir Desember ke Januari, Masya Allah ti isuk geus meuli tarompet. Koek. Amit. Batur mah magrib sarolat, sujud, takbir, istighfar, zikir ka Allah. Eta di Monas panggung gede panggung malaman tahun baru. Batur magrib la ilaha illallah di masjid Monas. Wah. Aing 2 poe ngapalkeun. Bisa teuk akur jeung pukulan eta. Dar Isya di masjid dikir sarolat Isya. Monas panggung gede. Musik live tahun baru. Wah, heboh. Nu marake tiung araraya. Ya jelema teu areling. Kapeutingnakeun mungkin heboh. Ancol ngebor mungkin kenceng. Wah, ngebor. Monas, wah bikin heboh musik. Oh, idol ditampilkeun. Eta protokolna kakinya di atas, sing jarungkel edan. Ceuk manehna mah syukuran eta tahun baru. Jam 12 jempling kabeh milu ngitung narenglak 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
Subhanallah. Maksiat merajalela, perjinahan merajalela, nu mabok merajalela, malaman tahun baru di Jakarta heboh isuk berang Allah ngirimkeun cai ke Jakarta banjir. Ahok molohok. Ini kiriman dari Bogor. Ayo sia nyalahkeun orang Bogor. Kumaha lamun orang Bogor kabeh ngararomong ngajawab aing teu masa ngirim cai. Maaf lamun aya musibah datang ulah nyalahkeun batur euy, introspeksi diri, bener. Bisa jadi eta musibah datang gara-gara kelakuan urang-urang keneh. Sabab lamun geus musibah datang teguran datang kabeh kabagean, satu makan nangka semua kena getahnya, betul. Salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kula dosa ge moal ngarugikeun batur ieu, ceuk saha teu ngarugikeun batur, datang mah teguran musibah bencana kabeh kabagean rugi. Nah tsunami palah pilih teu suga nu korban jelema nu darora kawungkul, jelema nu saroleh jadi korban ngambang di lautan, bener. Tuh banjir bandang Garut ratusan nyawa melayang, nah jelema nu dosa wungkul nu korban maaf santri aya nu jadi korban, jelema nu sok salat jadi korban. Ketika datang teguran semua kebagian, betul. Salah saha Asep? Tanyakeun cek Ebit kepada rumput yang bergoyang. Ting eta Ebit jauh-jauh nanya jukut. Aing ge cenah. Pan Ebit mah kitu, lamun loba musibah main emang ngahuleng. Kenapa di Indonesia banyak musibah? Disampaikan kabarnya kepada karang, kepada ombak, kepada laut, sampai kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Akhirnya Ebit termenung dan menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Mari kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Ho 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 ho. Kudu dibawa etana. Teh Ebit iseng nanya jukut recan jawab. Itu kan filosofi, bahasanya isyarat. Lamun jukut goyang katiup angin goyang pucukna akarna nancep kuat kana taneuh. Eta teh gambaran ulama kiai ahli zikir. Lamun aya musibah, aya bencana, aya karuksakan tatanya teh ka ulama ahli zikir. Sabab ulama ahli zikir doang rumput nu goyang. Akar pendirian eta kiai istiqomah dina ibadah, sekali zikir goyang pucukna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bagaikan rumput yang bergoyang, nu goyang pucukna. Can pernah aya zikir kiai goyang tengah-tengah. La ilaha illallah. Nah, kiai goblok eta nu kitu ngaranna. Lapar eta bener. Datang ke kiai, assalamualaikum kiai, ya loba musibah di Indonesia gara-gara naon ya karuksakan terjadi. Cek kiai ulah aneh ceng, tah berita nanggeus aya 1400 tahun yang silam Allah mere berita nu ngaranna Al-Qur'an. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Wallahu a'lam bimuradi. Terjadi kerusakan di daratan, di lautan gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri, gara-gara pagawean amal-amalan jelema-jelema keneh. Bahkan lamun ingat karena sejarah Sunan Gunung Jati Syekh Syarif Hidayatullah ketika ceramah di hareupeun santrina, cek Syarif Hidayatullah ceng dengekeun dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegor ku musibah, lamun ngondang eta bencana geus araraya di Indonesia. Santrina nanya, Syekh saha nu ngondang musibah di Indonesia? Cek Sunan Gunung Jati, hiji di mana di Indonesia geus loba jelema ngaraku iman tapi sara rombong ka Allah. Mana jelema sombong ka Allah? Aing ngangkat beas mah 2 karung dipanggul ku sorangan kuateun. Barbel besi 100 kilo diangkat ku leungeunna jago.
Tapi loba jelema teu kuateun ayeuna ngangkatkeun leungeun teu kudu mawa besi 100 kilo, teu kudu mawa beas 2 karung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Loba jelema geus teu kuateun. Bener. Di mana datang musibah kabeh kabagian. Eta nu ngondang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hese ngadenge adan subuh mungkin mebes we hulu. Bener. Bener. Salimut ongko bantal guguling tumpukeun hulu kabeh. Mungkin teu kadenge we eta adan. Di adanan subuh waktuna salat teu datang. Kejadian di Karawang. Jelema edan asup ka masjid. Jelema gelo jam 10 isuk beurang. Ngahurungkeun mic speaker. Guak adan jam 10 beurang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapak-bapak kabeh dararatang ka masjid, da reuwas anu adan lain dina waktu salat. Begitu didelok ka jero masjid, pantos jelema edan. Eta nu edan kaluar di masjid, cek nu edan. Saha nu ngomong edan ka aing? Cek bapak-bapak nu di luar, aing kabeh. Cek nu edan, sia nu araredan. Atuh bapak-bapak disebut edan kuno edan. Teu ngeunah. Cek bapak-bapak naon sababna sia nyebut edan ka aing kabeh? Cek nu edan bari ngajawab sia nu araredan. Kunaon sia ngadenge adan subuh nu jelas waktu salat sia teu datang ka masjid, tapi ngadenge adan jam 10 beurang lain waktuna salat sia dararatang ka masjid. Siapa yang edan? Ya Allah, eta bapak-bapak isin kuno edan dikitukeun bari ngaleos ngajawab aing. Engke sinetron aya bijil bulan Ramadan. Judulna nu edan ngalehkeun nu edan gitu. Aduh ya Allah, ngadenge adan meni susah. Tapi di dieu mah pinuh wae cenah alhamdulillah. Keur pinuh mah. Komo tarawih gedung deui pinuh. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya iyalah awalnya udah bagus alhamdulillah. Minggu pertama pasti pinuh ya musola Ramadan. Naon sababna masih kena kategori open turnamen. Sahabai aya didinya. Minggu kedua Ramadan mulai babak penyisihan. Dua jajar geus leungit teu. Minggu katilu perempat final. Tinggal 4 jajar. Minggu terakhir Ramadan final tinggal 4-an. Imam jeung aki-aki tiluan. Sabab minggu terakhir loba du pararindah tarawehna jararawuh aya nu ka Jogja aya nu ka Matahari jauh tarawehna eta uyuhan kuat eta panas Matahari nu paling deket pararindah ibu-ibu tarawehna ti mushola ka dapur imamna mixer keur nyeunan bolu jang lebaran mungkin akhir Ramadan lain mungkin deket jeung Allah mungkin jauh atau jauhan orang hayang asup karena Idul Fitri kembali fitrah bagaikan bayi yang baru dilahirkan salah kaprah lamun hayang kembali fitrah suci bersih semakin akhir Ramadan kita semakin dekat dengan Allah amin ya Allah ya Rabban sahadai syekh nu ngondang bencana di Indonesia dararatang nu kadua di mana di Indonesia geus dicararakal ku pemimpin anu khianat ka masyarakat pan geus loba nu gitu bener triliunan miliaran duit rakyat dirampogan bener tuh coba eta duit EKTP lamun teu dikorupsi triliunan belikeun kana cendol meureunan samandeg tambak jadi renang kabeh dina cendol dipalingan dirampogan duit rakyat bener teu geus hianat ka masyarakat. Sadai saya ngondang bencana di Indonesia loba jelema semangat nyarian tempat ibadah tapi embung ngarusian memehna can boga musola can boga masjid semangat neangan duit kemana-mana jang masjid nepi karela korban perasaan orang di jalan masangan gentong mawa salon mawa jaring kardus di jalan lemparkan saja tina apaan saja dilempar mudah-mudahan selamat anu ngalempar anu teu ngalempar mudah-mudahan nyararungsep sok aya nu menta jariah di jalan sok aya salah teu teu salah nu salah mah umat Islam nu mararampuhna
medkor merepet jahe mereka hese tara mere remun rek mere kuta talangke bari pahare-hare nu hese mere kudu diteke oh bieu saha deui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia nu ngondang bencana di Indonesia di mana geus loba awewe leungit ka era geus eueuh ka isin awewe ayeuna gara-gara TV tah loba katipu ku awe artis pakaianana dibake artis make legging kabeh nih mabok legging ih ai heuk bae legging pake ngan rokna panjang jadi legging jang nutupan kulit suku bisi ceker make rok ai make legging mah aman lempang di jalan aya angin puting beliung asup kana rok nyingsat kulit salamet katutup ku legging ya mak rokna teu dipake legging mending ngepres nyitak lempang ngaliwatan musola atuh kiai nepi ka lumpat keluar dan nu lempang mandi disada eta jubur bawa ning ku nyitak saperak kiai ngagerok di jero musola ece tong saperak goceng dibayar ku aing ngahaja-hajakeun nepi ka nini tetangga aing ceurik hayang make legging dibelikeun ku incuna warna pink na juburna teh gambar Hello Kitty gigina aya gambar Frozen hareupna aya gambar Upin Ipin beraya merekan di hareupna teh betul baca ku aing hareupeunana nya nini betul peot geus leungit ka R awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun marake calana nu salakina unggal poe pas ajeng salaki parebut calana para wanda lolobana nongkrong di jalan jeung ngemolna bari nempokeun ping-pingna da make kolor abahna riweuh abahna rek ka sawah neangan kolor leungit wae da eta dipapake ku anakna ku incuna si Nopi si Reni si Dewi mararake si Yuyun si Uun CEN di Acah di Aci mararake majar gente model gaul nyieun erok teu diukur makena paluhur da hayang kadeuleu yang kadeuleu kenal lepot racing ernen nyaho aing ge opatak ngebul hideung amit nurutan artis dari itu nama artis mah wajar juburna nongtot dah herang aya gambaran dina teh kembang heuh tato anak ece jubur nongtot sugan teh tato hapur digaro mending ngebul sebel geus lah teu pantes yang urang mah rapih bae kieu insya Allah saha deui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia di mana di Indonesia geus loba jelema ngahina ulama Allah pantes loba musibah ayeuna keur usumna jelema ngahina ulama bener para habaib para ulama difitnah dihina bener teu maaf euy kuring mah hariwang lamun geus loba nu ngahina habaib ngahina ulama jelema ahli ibadah diledek difitnah hati-hati datang musibah kabeh kabagean mudah-mudahan orang masing selamat amin ya Allah ya Rabban makanya sempat di komentar ku Bang Haji Roma Irama ketika ditanya aku fans beratna assalamualaikum Bang Haji waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh gimana sehat Bang Haji alhamdulillah banyak musibah Bang Haji di Indonesia astagfirullahaladzim kau kah itu Rika lain Bang Haji di Aceh ampun eta Oma Irama ayeuna ngimbihang jadi presiden doakeun we sing diijabah Roma Irama jadi presiden resep beureunan kabeh loba undang-undang peraturan dilarang begadang kena merusak badan dan jangan tutup lubang gali lubang jangan ada adu domba lubang ke peraturan anak
Ya Allah, jreng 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 jreng. Datang oma, truk tak truk tak truk tak truk tak. Naik kuda. Sek oma hayang keur dikobong sok kabur baheula. Mun aya film. Pasti tandana layar tancap aya film oma. Bang Haji, iya loba musibah gara-gara naon ieu teh? Dijawab ku Haji Oma Irama, itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah, bener? Di zaman sekarang eta ciri oma. Oma lamun nyanyi tungtungna muriang. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul? Tilok tahlilan, ngaharamkeun rajaban, taras berjamaah salat berjamaah, mun rek mere bari hararese. Pan loba mun rajaban muludan ngabangun masjid, ngabangun musola, rek barang beres. Kadang-kadang sok paboro boro, karena sodako ulah paboro-boro, kudu paburu, paboro-boro. Datang panitia Rismat mau proposal, datang ke imah, Assalamualaikum. Boro-boro jang rajaban, jang beli beas can aya, boro. Padahal keur kitu mah kudu paburu, mengpeng sodako urang dibutuhkeun keneh kuno sejen. Sebelum datang masanya, banyak orang yang tidak membutuhkan sodakoh kita. Maaf, dina hiji waktu loba jelema geus teu butuh ku sodakoh. Bantak ayeuna mempeng loba nu butuhkeun kan, nu butuheun keneh. Ya mah kadang-kadang panitia datang Rismat mau proposal rek rajaban mentaan dana. Anu nitah budak we cicing dihareup. Mun nanyakeun mak bejakeun can balik. Geus koret, pelit, ngabohong deui. Budakna jadi satpam dihareup. Datang panitia, Assalamualaikum, ceng, mak aya, ya budak leutik jujur tuh bisa bohong, budak ngaguak, cek mak ge can balik, panitia reuwah cek emak, iraha ceng, bieu, berarti emak ya aja di dapur, atau rek nyemput terjadi kanyahoan eta, geus pelit kanyahoan, masya Allah. Atuh kirana teu boga mah geus we jujur. Panitia hampura keur teu nyekel duit, salaki can balik digawe, engke geus aya milikna insyaallah disusulkeun ka panitia. Tapi kopi wae mah aya, ngopi heula nya. Mantep, ka panitia ge bunga, bener. Goreng ku bahasa, hade ku bahasa. Ya masa kalina nyumbang popolotot, nyumbang. Tah, nyumbang. Tulis. Ya biasa we butong adat-adatan kieu. Pusing aing bulak-balik we ka imah. Tulis tah. Umumkeun Jumaah tah 5.000. Astagfirullah. 5.000 yang diumumkeun Jumaah. Cekek logor. Amit pantas jelema koret mah dicirian ku Nabi, al bakhil la yadkhulul jannah. Jelema pelit haram masuk surga. Dengekeun. Pelit orang India keseleun di Cikampek, orang India ke jelema koret keseleun. Al korea teh meudi teh. Kaget tengkene mere pecah mere hese mun rek mere ku tatalangke bari pahari-hari nu hese mere kudu diteke. Jalma rek mere hese beleke mun rek mere teh ku tatalangke. Jalma rek mere ku hararese keket neng kene mere pejahe oncap jahe oncap jahe korete medite mun rek mere teh pahare-hare nu hese mere kudu ditek
Setuju? Cocok? Sawah lega, kebon loba, imah gedong, mobil balatak, panitia rajaban menta biaya teu mere-mere acan, kiai nyen pasantren encan beres dedek kantuan, masyarakat nyen masjid nyen musola teu mere sumpah teu nyumbang semen-semen acan, tapi beunghar tapi koret nu kitu cocokna kudu ditek cok gali cok eta gali gacok. Jawab ngajawabna kompak cocok gitu ngajawabna. Latihan lah ini ku masih backing vokal ya bu semangat dong bu, semangat kula di luhur semangat piraku ibu dihandap teh semangat atuh moal jadi sabab nu jadi teh luhur semangat bawa semangat jadi ngaji maksudnya seulah kemana we mikir sia. Lamun umat Islam mampu beunghar jasa, sawah lega, kebon lega, duit loba miliaran bahkan tabungan di mana-mana. Kiai keur nyieun pasantren teu dek nyumbang, jamaah keur nyieun masjid teu dek nyumbang, panitia remaja rek rajaban teu dek nyumbang, anak yatim fakir miskin tatanggana kalaparan diantepkeun bae lapar. Lamun aya umat Islam mampu tapi pelit doang kitu, cocokna kudu ditek cok gali cok eta gali gacok. Yes, mantap. Kudu ditek cok gali cok eta gali gacok. Yes. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Hiji tanu ngondang musibah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa di zaman sekarang. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, tetahlilan, tara maca Quran, berjamaah ogengan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, oh mana jadi kadi-jadinya eta. Ka tukang kredit nginjemna 1 juta ngembalikeun 2 juta, ngomong nama majar kenulungan padahal mah nyiksa, renten haram riba. Awas ya, awas. Lamun eusi beuteung urang digedekeun tina barang nu diharamkeun ku Allah, maot teu kaburu tobat, maka eta si beuteung diganti ku Allah jadi seuneu neraka. Teu percaya njung ti heula sia. Pae mawa HP ka ditu. Mun heueuh SMS ka ieu. Subhanallah. Percaya teu? Yuk urang bersihkeun beuteung urang ulah ngadaharan haram wae. Nu halal-halal bae, nu berkah bae, ame salamet dunya akhir. Salamat dunia akhirat. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Di mana datang musibah, datang teguran, ulah nyalakeun ka sasaha, mending nafakuran awak urang, bisi eta kasalahan ngondang bencana teh tina awak-awak urang. Mudah-mudahan sing jadi lengkah tobat urang ngariung di dieu, sagala rupa kasalahan urang maksiat urang sing dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Hiji untung na urang jadi umatna Rasulullah gara-gara urang boga cinta boga iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi man Nasrani teu percayaeun teu iman ka Nabi Muhammad, bener teu? Lamun rek dibanding-banding pernah kejadian pan di Mesir, Gubernur Al-Hadawi Abbas manggil 3 tokoh agama, hiji pastur Yahudi, pastur Kristen, jeung ulama eta nu diondang. Ieu ulama didatangan langsung ku salah seorang ulama masyhur ngaranna Al-Imam Muhammad Abduh. Imam Muhammad Abduh datang jadi perwakilan Islam.
Begitu kumpul di istana cek gubernur Mesir ngahaja kaula ngondang ka anjeun rek mena pendapat kira-kirana saha nu pantes asup ka surga. Coba pastur Yahudi maju ti heula, eta pastur Yahudi dititah komentar ti heula, ternyata nolak eta pastur Yahudi. Cek pastur Yahudi ke kaula belakangan, tah pastur Kristen heula. Dipanggil pastur Kristen sarua nolak. Ke kaula terakhir, tah pemimpin Islam heula Muhammad Abduh. Akhirna Imam Muhammad Abduh nu dipanggil. Cek gubernur Mesir, ya Imam Muhammad Abduh, hei Muhammad Abduh, anjeun siap ngajawab ti payun? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, siap. Maju Imam Muhammad Abduh. Cek gubernur Mesir, kumaha Muhammad Abduh komentar anjeun, kira-kirana saha nu pantes asup ka surga? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh tegas. Cek Imam Muhammad Abduh kieu, lamun Yahudi diasupkeun ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Ieu pastur Yahudi kaget. Cek pastur Yahudi ngeunah we ya Islam cenah. Aing nu diasupkeun meh na milu. Protes pastur Yahudi, "Hei Muhammad Abduh, naon sababna?" Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, lamun Yahudi diasupkeun ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman, yakin, percaya ka Nabi Musa jeung risalahna. Sabab nu diagung-agungkeun ku Yahudi Nabi Musa. Hiji, dua, cek Imam Muhammad Abduh, lamun Kristen diasupkeun ka surga, maka kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Giliran pastor Kristen protes, naon sababna Muhammad Abduh? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, lamun Kristen diasupkeun ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman, yakin, percaya ka Nabi Isa jeung risalahna. Cicing pastor Kristen teu bisa ngahujjah. Diteruskan ku Imam Muhammad Abduh, tapi hampura cek Imam Muhammad Abduh, lamun kami umat Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Kristen teu milu asup ka surga. Molotot eta dua pastor. Bener-bener licik ya Imam Muhammad Abduh. Giliran aing nu asup mehna mimilu, giliran manehna nu asup aing teu dibawa. Protes dua pastor, naon sababna Muhammad Abduh ulah licik euy? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, lamun Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Kristen teu milu asup ka surga. Alasanana sabab Yahudi Nasrani Kristen teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Urang mah iman ka Nabi Musa, urang mah iman ka Nabi Isa, termasuk rukun iman 25 nabi dan rasul yang wajib diketahui, betul? Tapi maranehanana teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan sabalikna sok ngahina ngaledek ka Kangjeng Nabi. Bener. Tujuanana naon? Hayang ngancurkeun ngaruntuhkeun kamuliaan jeung keagungan Nabi. Sateka pola Yahudi Nasrani berusaha hayang ngancurkeun keagungan Nabi. Moal berhasil. Naon sababna? Sabab nu ngajaga keagungan jeung kamuliaan Kangjeng Nabi adalah Allah Subhanahu. Allah nu ngajagana langsung kamuliaan Nabi. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sauna li ismihi tarakus sifang falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi saratun saranurun nubuwati fi asariri gurarihimul bahiyya wa badra badruhu fi jabidi jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah antirillahumma kabarahul karim bi'arfi syadiyyin min salatin wa taslim Allahumma salli wa sallim sallu ala Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin, ngajaga ngaraksa Allah karena kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Satekah pawalah Yahudi Nasrani hayang ngancurkeun kemuliaan Nabi, moal berhasil sabab Allah nu ngajaga kemuliaan Nabi. Ngan urang nu jadi umat nasok nyeri hat. Lamun anu ngahina ka Nabi nyeri hate teu? Nyeri hate benar wajar sabab aya cinta.
Lamun teu cinta moal nyeri hati, cuek bae. Bener. Sababaya cinta. Mudah-mudahan cinta kita diterima. Sesuatu yang paling indah yang kita rasakan dalam hidup ini, apabila kita cinta seseorang, seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Tapi kehidupan terasa merana apabila kita mengakui cinta kepada seseorang, seseorang yang kita cintai tidak membalas cinta kita. Itu sama dengan bertepuk sebelah kokod. Kacian delo, cintanya tidak terbalas, sakit, dan sakitnya di sini, bukan di sini, tapi di sini. Ya iyalah, kan orang hayang bener tadi balas cinta ku Nabi hayang teh. Pasti sakit hati lamun orang gegerewekan di akhirat, ya Rasulullah, abdi umat Gusti. Cek Nabi, aing teu wau. Aduh sakit. Maka nanti ayeuna buktikan supaya orang menang cinta Kangjeng Nabi Muhammad. Tadi asepkan cinta we naon atuh cinta, what is the meaning of love? Cing, siapa yang ngapalkeun eta? Apa itu cinta? Ada 3 pendapat. Yang pertama kata anak muda, tanya anak muda Rismat. Rismat menjawab, cinta adalah cerita indah namun tiada arti. Indah terus. Datang malam minggu, apel berdua, ngobrol di kebun, digembrong reungit. Hareupeun teh entong ti mek ti kotok loba balatak. Teu kaambe eta tai. Indah saja. Cek anak muda kitu. Terasa indah meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Eta ngaranna cek budak ngora cinta butai. Yang kedua, cinta komentar orang tua. Tanya emak, naon cinta? Dijawab ku emak, cinta adalah sesuatu yang indah, yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah koseh. Ulah diteruskan, eta urusan emak urang. Nu katilu, cinta komentar santri. Tanya santri, hei santriat, apa itu cinta? Dijawab oleh santriat, cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba, tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Jelema nu ngaku cinta ke Allah, di mana dzikir dikumandangkan, ayat Allah dibaca, bergetar hati, wajilat qulubuhum. Kenapa? Ada getaran cinta. Jelema nu ngaku cinta ke Rasulullah, di mana nami Rasul disebut, ngegetar hati, refleks, bibir nggak bisa diam, pasti jawab sallallahu alaihi wasallam, atau dengan kalimat jawab Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Kunaon ngajawab gitu? Didorong ku getaran cinta. Capek. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Hiji, bukti orang mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen, sabab orang cinta ka Kangjeng. Nu kadua, mana buktina orang yen urang teh umat mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen? Nu kadua, gara-gara orang menang cinta na Kangjeng Nabi. Tadi mah orang gara-gara cinta ka Nabi. Nu kadua, orang mulia gara-gara menang cinta Kangjeng Nabi kaur. Lamun Nabi teu cinta ka urang, maaf perasaan hina urang, rugi dunia akhirat. Bener teu? Butuh ku cintana Nabi, butuh. Maaf ngandelkeun salat urang lain teu pede, lain teu percaya diri urang salat. Tapi urang na tahu diri. Lain suudon ka Allah, goreng sangka ka Allah, salat urang sieun teu ditarima, lain. Tapi tahu diri, lamun urang ngukur kamuliaan urang ku salat urang, hampura. Jang pribadi si Asep Mubarok rarasaan jauh salat si Asep Mubarok masih kene pa jauh kualitasna dibandingkeun jeung salatna Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Lain perasaan, justru diakui, jujur urang gitu, bener teu? Boro-boro salat tapi karena khusyuk urang mah tumaninah ge can bisa. Kadang-kadang lalaki milu berjamaah, imam diharap sujud kene, di tukang eta geus mulai hudang eta imam. Miuhlan imam. Cengkat huluna. Begitu ret kahareup imam sujud kene, nyusul deui sujud deui. Pira ku di tengah rakaat 3 kali sujud, sahwi ge lain eta. Untung malaikat tilok heureuy, mun heureuy dirojok juburna teh jelema. Aisyah naonan ieu sujud sia. Ya Allah, jauh komo ibu-ibu. Kuring lain suudon ka ibu-ibu orang dia, ibu-ibu orang dia salat nan teu kieu henteu. Teu jujur sok hayo teu kieu. Lain suudon, nya piraku salat kieu.
Allahu Akbar. At-tahiyyah. Ibu-ibu rek molototan kain rek ngadat dia. Si Asep ngaledek cenah. Atuh heuh lain ngaledek. Emang ibu-ibu di dia jeung bapak-bapak di dia salat teu kieu. Tapi kieu. Piraku? Maaf ibu sok kahusuan boro-boro tumanin hage teu bisa bener. Kadang-kadang salat isya dingke-engke wae awewe. Sok jujur ngaku sia. Ku anakna ditegor, "Mang geus adan isya." Ge heula kagok raramena sinetron. Engke ari iklan. Salat isya teh ari iklan lain ari adan. Ari iklan. Dar we iklan, kara ka kamar salat. Anakna ngomandoan di tengah imah. Ma iklan nage kebel. Tenang salatna. Da iklan lila. Geus meunang 3 rakaat di kamar salat. Anakna ngagoak di tengah imah. Mamulai. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allah. At-tahiyatu. Assalamualaikum. Cium. Leungit di kamar. Beres salat lain tasbih nu dicekel remote. Direbut di anakna kadiekeun sia. Dipindah-pindah we sia mah aing hanca keur rame. Jadi nu herang teh remote. Lain tasbih baheula mah tasbih nu herang dipake ku indung can kaluar ti kamar indung urang baheula lamun can barere salat isya nungguan adan isya teh di kamar zikir ka Allah. Bapak urang can barali ka imah lamun can barere salat isya ti magrib teh i'tikaf di musala beri panggung doang bale rombeng baheula mah tina bilik lantai nage awi talupuh nu dibelahan bener bah. Teu barali ka imah lamun can barere salat isya. Nah ayeuna imah geus dialus-alus musala pakeren-keren eueuh nu betah diuk di tempat ibadah. Lain gara-gara DKM salah meuli sajadah. Sajadahna ateul ayeuna mah didiukan terenyem kana jubur teh nojosan. Imam dihareup karak assalamualaikum warahmatullah. Makmum belah kencang geus leungit luncat. Assalamualaikum warahmatullah nu katuhu leungit. Imam ngusap banget astagfirullah airet kaburi eueuh sasaha atuh imam lagi luncat kabur sieun da kurung dedes guguru bugan dihareup kurung batang ya Allah masjid pakeren-keren baheula mah panggung mushola tina bilik handapna kulah tapi pinuh kuno ibadah bener tuh lamun malam Jumaah rame musola bari reod urang keur leutik baheula inget ku bapak-bapak dididik beres salat maghrib nungguan isya maca asrokol marhaba nepi ka mahalul qiyam patarik-tarik pakenceng-kenceng bari mik nu kieu can aya baheula mah setrum eueuh listrik eueuh make naon aki di setrum toana sepekenna leutik geus gepeng kadiukan mah digantungkeun luhur musola mikna lain nu kieu speaker salon nu buleud dibungkus ku lamak beungkeut ku karet bener teu ngalaman ningali baheula resep tapi na kompak semangat barudak ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi sadayana ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika haneuteun baheula malam Jumaah mushola reod kudu marhaba ayeuna masjid dipagede-gede hese neangan peserta bar janji peserta marhaba aki-aki we geus bongkok tiluan daripada sepi di masjid ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika eta we trio kuek-kuek sakitu teh bari ngadu imah deket masjid teu mikir nyaho aki-aki keur marhaba ayo nyetel kaset lagu Sunda mun dikadenge ka jero masjid
aki-aki keur marhaba jadi eureun ngadenge lagu da Sunda ngartieun jak di dieu atuh eureun aki-aki marhabana geus nepi ka dieu atuh ditutupkeun bar janjina ku aki-aki carita cinta nu urang segeruk aki-aki carurik di masjid da inget ke pamajikan geus mararaot kabeh jika kidul berebet aki-aki kala luar lumpat ka kidul jika kaler kulon wetan moal nyaram sing haruleng aki-aki di jalan ieu nu bener ka mana ieu lompat geus teu aya kakaitan antara orang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain-laina lain ulah cek aing ini bisaeun tong di Masya Allah teu sangka ieu santrina lurah ya ya Allah ya Rabb lagu bisa neruskeun coba ayat Quran pangneruskeun awewe pangkompakna berarti ayat Quran panghebatna ya tong diseseurikeun lalaki lamun awewe teu bisa lalaki siap tanggung jawab sia Bismillahirrahmanirrahim wa idz qala Luqman li banihi hei giliran lagu ulah cerik ini milu calangap tang di sing cerikan coba lagi Rismat Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad terus lalaki masa surat awewe masa ayat gitu bisa ngajawab coba ayeuna awewe Bismillahirrahmanirrahim wa idz qala Isa ibn Maryam ya bani Israil teruskan sok tadi cek ibu-ibu lah lalaki mah surat pendek wajar ai ka ibu-ibu mah surat panjang sok ayo eta tuh lalaki tanggung jawab sia ari hayang surat panjang mah ya Bismillahirrahmanirrahim Yasin tuh lalaki mah bisa ngajawab pan eta surat panjang ya Allah tapi maaf hei lalaki maaf gedeng di bulan Ramadan boga target rek ngahatamkeun sabare kali hatam Quran jawab oh samampuna bae alhamdulillah jawaban sakitu oge doang orang Karawang ditanya kamari ibu rek namatkeun sabaraha hatam Quran ke Ramadan insyaallah Kiai 30 juz dihatamkeun hebat 30 juz saquran tamat sabelah deui ibu sabaraha juz insyaallah Kiai moal eleh kula rek namatkeun Quran juz 30 nu hiji 30 juz nu hiji deui juz 30 sarua apa beda sarua Quran kan beda jumlah nu juz 30 mah juz amma yatasalun nepi ka qul a'udzu birabbin nas tapi nu 30 juz saquran tamat tapi sakitu oge daek maca alhamdulillah lamun lalaki tadarus tarawih di masjid olok kejo kopi kolak beak wae aya maca teu hatam Bismillahirrahmanirrahim alif lam mim sadaqallahul azim teruskeun aing ngopi heula lalaki tadi masjid Allah kopi nepi ka beak kolak beak subhanallah tapi di dieu mah teu insyaallah teu beda jadi bukti nu kadua naon sababna urang beda
jeung umat nu sedean urang dia umat yang paling untung di hadapan Allah lain gara-gara salat asep urang maaf salat urang can aya naonan tapi sok sanajan kitu kasalahan dina kakurangan ibadah salat urang sing dihampura ku Allah da dibandingkeun kualitas salat urang jeung Nabi Muhammad masih jauh salat urang can aya naonan boro-boro nepi kana khusyuk tumanina ge can bisa ngan ayeuna keur belajar terus hayang diajar tumanina supaya bisa ngaraih kahusyuan ibadah amin. Lamun gitu carana lain gara-gara salat gara-gara puasa meureunnan da orang kafir mah puasa Ramadan nu boga puasa Ramadan mah urang maaf tapakuran ku urang puasa Ramadan bandingkeun jeung puasana Kangjeng Nabi Muhammad SAW nu dilakonan ku urang jauh can aya naonan urang Ramadan can nepi kana khusus ge teu bisa urang mah karak puasa umum naon puasa umum ngan ukur mampu nahan lapar haus wungkul panon biwir teu milu puasa bener aya aturan keur puasa biwir ngagosip wae ngomongkeun tatangga ya Allah panon maksiat wae tapi sok sanajan kitu sing dihampura kakurangan kahilapan urang ku Allah amin. Lamun lain puasa Ramadan gara-gara haji umroh merenang asep da kafir mah haji umroh nu boga haji umroh mah umat Islam punten Pak Haji Bu Haji bandingkeun haji umroh urang jeung haji umroh na Kangjeng Nabi jauh haji umroh urang ge can aya naonan tapi sok sanajan kitu urang husnudzon ka Allah mudah-mudahan kakurangan ibadah haji umroh urang sing dihampura ku Allah ngan rek ditapakuran tahu diri urang oge ngarasakeun nikmat ibadah teh keur di Mekah we eta Pak Haji nepi ka ceurik eta salat dia hareup aya Ka'bah Baitullah nah ai balik teh Mekah salat eta haji di dia di lemurna teu ceurik deui kemana air matamu ji maca sholawat ceurik ketika masuk ti babus salam Masjid Nabawi arek karaudhoh di raudhoh aya makom 3 di payun Rasulullah di belakang Rasul makom Abu Bakar Siddiq di belakang Abu Bakar Siddiq makom Sayyidina Umar bin Khattab sementara Utsman bin Affan ada di bake di samping halaman Masjid Nabawi makomna jeung keluarga Rasulullah SAW didinya ketika masuk ke raudhoh harum-haruman surga raudhoh harum-haruman Rasulullah sudah terisap banyak jemaah haji yang nangis ketika ziarah ka makam Rasul tibang maca kalimat assalamu alayka ya Rasulullah nyurucut jipanon kadang-kadang teu kuat maca sholawat saking ku isinna urang jadi tamu na Kangjeng Nabi Muhammad maca sholawat ceurik eta haji Bu Haji nah balik ti Madinah balik ti Mekah datang ka lemur ka dieu eta haji sholawat teu ceurik deui kemana air matamu ji geus saat menan beak di ditu ayeuna tong waka asup ka haram di luar kana hege geus ceurik jamaah haji komanu kakarak datang kakarak nyaho neuleuh Masjidil Haram hulang bae kamari keur umroh ngabimbing aki-aki gigireun kan dikira ku aing wiridan aing dideuleuh geuning mewek aki-aki kunaon bah loba dosa sarua aing ge loba tenang be tenang sabar bah ari abah ka Mekah geus sabaraha kali karak sakali ayeuna oh pantes jang haji naon bah Masjid Haram namana iya hareupeun disangka hotel meureunnan iya Masjid Haram wah gua aki-aki cek aing hanya kali bejaan ku aing geus tong ceurik wae siap masuk masjid talbiyah siapkeun baca talbiyah labbaik Allahumma labbaik guak mungkin enggak guak aki-aki ceurik keur mah inget dosa keur ngora loba dosa hayo ditambah ku talbiyah mungkin sedih ngan aing nu ngabimbing jadi kagok sieun pingsan aing mah kaki bah talbiyah sadar talbiyah tuturkeun teu kuat yang haji geus paksakeun hayo labbaik Allahumma labbaik hayo labbaik sianu lebay batur labbaik Allah kan lebay manehna nu lebay aing nepi ka kagok ngabimbing eta teu bisa jang haji geus sunat ieu ganti abah mah sorangan Allah we Allah geus aman begitu nyampe asup ka masjid der adzan maghrib Allahu akbar Allahu akbar ya
abah-abah nu cerik eureun cerikna langsung molotot pan aing reuwas deui ya ya kunaon si abah ya henteu cerik tapi molotot ku aing ditanya bah kunaon Ceng Haji naon RCTI merenang manehna ngadeng adan gitu ari di imah magrib dina RCTI disangkana eta RCTI cek aing bah iya mah asli RCTI ge menang ngarekam ti Mekah iya nu asli untung aing teu nyebut oke beres adan karasa ceurik deui haru deui ningali Ka'bah bengong bah sabar tawakal pasrahkeun ka Allah salobana dosa urang masih kena loba pengampunan Allah sing yakin percaya diri amin geus atuh amin mewek deui wae kagok ge salat dor qomat Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah mulai nangtung brak imam ngagoak wa tadilu sufufakum luruskan saf luruskan kan di Masjidil Haram resikona sakitu lamun urang kabagian salat di tempat sa'i maaf campur kadang-kadang dihareup kosong hareupeun urang ibu-ibu nyong celok dihareup atuh aing geus takbir kana tempat sujud jadi nengak aing ieu naon jubur mende gede kieu orang Turki ibu-ibu gede orang Turki ih aya Madinah terbatas aya hijab aya penghalang dipisah awewe lalaki-lalaki tapi di haram urang pas kabagian teu bisa asup ka jero asup pas kabagian di tempat sa'i buru nempat kosong ku urang dieusian Allahu akbar celok gigireun hareupeun urang aya ibu-ibu ngajajar astagfirullah orang Turki kan gede bayang erokna coba kudu 6 meter meta ai awak agnetik ai awak coba lamun aing sujud di heula meureun kajaring ku erok Turki ai hudang ya poek pareug listrik ya padahal neonna eta peupeus ih amit-amit aya wae aing gangguan teh eta aki-aki geus cicing di dia geus akbar ai hareupeun ibu-ibu datang jadi kunaon bah ek ceurik teu jadi eta aki-aki da hareupeun aya jubur awewe gede Masya Allah eta di Masjidil Haram aya di Nabawi mah nikmatna naon sabab aya hijab aya penghalang antara lalaki jeung ibu-ibu sing nararasib kadar itu amin ya Allah ya rabbal alamin ya kameramen sing nasib ya umroh haji amin sok kinceran aing mah eta tadi mudah-mudahan di mana bae jalan rezekina insyaallah ya bisa merasakan nikmatnya sholawat di depan makom Nabi Muhammad lamun lain gara-gara sholat lain gara-gara haji umroh lain gara-gara puasa Ramadan ari geus urang mulia di hadapan Allah gara-gara naon nyata jawabanna tadi gara-gara ayat cinta na Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun teh cintana Nabi oh iya Kang Johemi tos dugi panitia hah Ki Johemi tos aya mana ayo di dia tos aya iya atuh teu ngabejaan ieu Ki Johemi ka dieu euy wi ka dieu ya Allah ya Rabbana bo urang teh mulia di hadapan Allah gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi ka kumaha asep ku hebatna cinta Kangjeng Nabi ka urang bu punten Pak
Ku hebat-hebatna cinta Kangjeng Nabi ka urang setiap manggil-manggil umatna Nabi sok nangis. Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, ya Allah umat abdi umat abdi, ya Allah umat abdi umat abdi. Fabakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yaqulla, nangislah Rasulullah sampai membasahi jenggotnya ketika Rasul memanggil-manggil kita umatnya. Ku hebat-hebatna cinta Kangjeng Nabi ka urang. Dina hiji waktos Ibnu Muwaihibah naros sahabat Rasulullah, ya Rasul kunaon Gusti nangis wae. Rasul ngajawab, ya Ibnu Muwaihibah istaqtu bi ummati. Muwaihibah, kaula nangis, kaula kerindu ka umat kaula, kaula sono ka umat kaula. Sur Muwaihibah, umat nu mana Gusti? Rasul ngajawab, qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi walam yaroni. Hiji kaum anu mana eta kaum can pernah ningali wajah kaula, can pernah ngadenge sora kaula, can pernah panggih jeung kaula, tapi eta umat selalu mengagung-agungkan kaula. Nyaeta saha urang nu dimaksud ku Rasulullah SAW. Urang can pernah ningali wajah Rasulullah, can pernah ngadenge suara Rasulullah, can pernah panggih jeung Rasulullah, tapi urang sok ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Urang cinta iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Cek Ibnu Muwaihibah, Gusti abdi bisa panggih jeung eta umat nu mulia? Bisa. Di mana? Ke di mahsyar. Aya cirina Gusti? Aya. Naon cirina? Hiji, jalma nu dipikasono ku Nabi, umat nu dipikasono ku Nabi adalah umatnya yang selalu basah bibirnya dengan istighfar dan baca sholawat. Amin. Makanya sahur Al Habib Umar bin Abdurrahman Al Attas Allahumma yarham radhiyallahu anhu, la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar. Teu aya manfaat pikeun umat akhir zaman kecuali dua kalimat. Hiji, berang penting loba maca istighfar. Dua, berang penting loba maca salawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yuk urang robah di imah engke loba nu istighfar amin. Loba nu maraca salawat amin. Bari nyayur naon salana ibu supaya sayur berkah. Astagfirullah rabbal baraya, kurang garam. Astagfirullah minal khataya. Bari nyese sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. 100 gesruk 100 sholawat ganjaran eta teh mumun. Jemaah ambek-ambekan bae ka salaki ai gawe teh goblok ai bae ka salaki tolol. Napa salaki batur maisuk teh liar nangan duit, salaki aing ngan molor eta nyeuseul lain menang ganjaran baju rarobek. Aya awewe nu sok kitu kuku lutus nu ambek-ambekan bae ka salaki aya. Kadang-kadang ari ambek ka salaki anakna jadi sasaran. Bener aya ambekna mah ka bapana kunaon sirah budak nu bareuh ngabaroka aing sia tampo bapak sia mah teu usaha molor aing nu neangan duit ari ngawaro teh kasaka indung budak sampai ka bareuh sirah lila-lila nyeri ta budak luncat keluar di luar ngaguak eta anakna tung keripit ahai urat bawang diberi nyungcung teu gablaga duit ka salaki ngajak perang. Mun salaki duit na carang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trong teng trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cabat ciwit bari gutak di takbiri tengah bibita sayang berit. Ya Allah, ibu hayang menang ridho Allah, hayang menang ridho Allah. Dengekeun, jagalah suami jangan kau sakiti, ridhonya suami ridhonya ilahi. Jagalah suami jangan kau sakiti, marahnya suami murkanya ilahi. Mun salaki euker pusing pamajikan ulah rungsing, mending ngebuka kutang jeung samping asongkeun jubur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung dan nu ngora geus melendung. Cekek lalaki gitu mah. Hei bu hayang boga salaki setia. Tilu amalkeun di imah, hiji sing pinter nyenangkeun hate salaki ku bahasa tong cerewet. Komo mereka muncrat ciduh karena banget salaki ulah sok bau dejigong. Dua, senangkan hati salaki ku tingkah laku. Siti Khadijah lamun ngobrol jeung Rasulullah tungkul, gak berani melihat wajah suami. Ibu gitu aing ngobrol jeung salaki
Wes pak nekat isukan yang deui duit menang sakarung gantung kena beheung pamajikan pasti tungkul berateun. Tilu, senangkeun hate salaki ku dandanan. Maaf ibu, saya tanya, kecantikan ibu buat siapa? Bohong. Yang tukang ojek, yang supir angkot. Sok sia hayo ke pasar ka ondangan bebek belur, pabrik cat pindah kana beungeut kabeh. Hejo hideung beureum araraya. Tapi giliran rek sare jeung salaki malam Jumaah, percis nenek pelet nyasar. Amit. Dangdan, kecantikan kita bukan untuk orang lain tapi buat suami. Tilu cekel, Siti Khadijah soleha. Timbul pertanyaan ti ibu, geuning Siti Khadijah baik akhlakna, sopan santun, aya nu mere contoh, aya saha salaki nyaeta Gusti Rasulullah SAW. Jadi dengekeun ku bapak-bapak, lamun hayang disopanan ku pamajikan, syaratna bapak kudu mere contoh sopan ti heula ka pamajikan. Tadi mah molotot ka aing. Geus digitukeun. Ya iyalah. Ai pamajikan majeng anak rakyat, bapak pemimpin hayang boga rakyat soleh, pemimpin aku kudu soleh. Sok atuh kitu contohan ku bapakna. Rasul manggil ka Siti Khadijah, ya Humaira, wahai bunga mawarku cantik cakep. Ibu dikitu-kitu tara ku salaki. Bisa ngeunahna we ka pamajikan teh. Jenong ka dieu jenong. Jenong. Atuh pamajikan leuwih kasar ngajawabna. Naon jebrag? Astagfirullah. Si jenong jeung si jebrag. Cek ibu-ibu aing boga modal balik ka imah pasti ngambek ke di imahna kasalakina kadenge teu tadi kadenge teu tah ai hayang nyaho cirina salaki mulia salaki nu sok ngamuliakeun pamajikan. Rasul ge ka Siti Khadijah manggilna bunga mawar Kak, bunga mawar. Salakina ngagoak cek salakina wajar. Rasul manggil ka Siti Khadijah bunga mawar sabab Siti Khadijahna gelis Arisia. Pamajikan molotot langsung nyolak itu atuh Kak. Goreng-goreng kayak kula kan cinta. Ya sekali-kali atuh panggil bunga. Oh hayang. Oke. Hei bunga jawer kotoku. Bau. Ulah gitu Pak. Pemajikan solehah sabab aya contoh jeung didikan nu jadi salak. Anak saroleh solehah sabab aya contoh didikan tinu jadi bapak tingalikeun rasa tanggung jawab urang sabab di akhirat mah urang nu jadi bapana bakal dipenta pertanggungjawaban. Hei. Lamun budak diantep doraka bari bodoh teu nyaho agama lain indungna nu ditewak pangheulana bapak nu ditangkep pangheulana. Cek malaikat teangan ku sia bapak sia. Budak ke di moe pasar neangan bapana. Bapak mana di mana. Ayo sia jongol sia bapak nu diteangan geus kanyahoan karak menta tanggung jawab. Loba anak-anak urang nu dipika cinta dipika nyah di dunia tapi di akhirat jadi musuh nyilakakeun bapak gara-gara bapana ngantep bodoh anakna teu ngarti kana agama. Cek bapak-bapak pan teu bisa asep ngadidikna da rumah sabodo. Atuh lamun rumah sa teu bisa ngadidik, anterkeun ka kiai eta budak, asupkeun pasantren. Bener? Kitu syaratna kumaha? Bapana datang jingjing budak bawa ka pasantren. Kiai ijab kabul. Serah terima. Ieu budak kaula, tanggung jawab kaula. Lamun budak bodoh teu ngarti agama, kula nu cilaka di akhirat. Pangdidikeun agamana. Masalah biaya kula nu tanggung jawab. Mangga singrido ieu budak tarima jadi santri kiai. Kan ngeunah cek kiai nuhun ka ai percaya. Ya amanat ditarima ye. Mudah-mudahan budak betah ngaji di dieu. Aya biayana kiai di dieu? Aya. Jang naon kiai? Bayar listrik. Bayar ku santri. Sabaraha kiai? Udunan bae. Reong-reong ku santri. Sabulan 10.000. Kecil.
lamun sabulan 10.000 dibayar sekaligus ayeuna ame jojong kaula teu mikirkeun bayaran ngaji mangga tampi ku kiai sing ridho ieu 50.000 4 tahunan. Astagfirullahaladzim, langsung kiai heuras pingsan cek kiai lain sodako merkosa aing ya karena agama mah gitu bener tuh karoret paralit beda jeung pendidikan umum daek bro-broan maya ratusan ribu ge dibayar bener tapi jang pendidikan agama lalawara irah rek majuna Islam lamun kitu carana leres ayo perhatikeun kadang-kadang penyakit aya geus merajalela barudak geus bosen ka pangajian bahkan can bener ngaji geus eureun bener karak asup SMP kelas 1 geus eureun ngaji budak ayeuna mah mantak tong nyalakeun lamun budak bararodo teu ngarti agama indung bapana anu nyetakna teu peduli kana didikan agama hayo bangkitkeun ti ayeuna supaya peduli barudak urang ngarti kana agama teu bisa ngadidik anterkeun ka kiai aceuna aya bayaranana wajar bantu dukung ke urang perjangan eta kiai eueuh nu serba gratis eta mah sabaraha mayar bener teu eueuh nu gratis serba duit eta mah adun ya bid duit wa ma bid duit sakit adun ya bid duit geusit adun ya bil fulus wa ma bil fulus mampus adun ya bil fulus lulus bener maaf punten lain jorok ngising ge mayar ngising tuh di terminal WC umum nang teu kuat kadinya heula mengkol ke terminal aya WC umum mayar aing modal baraha 2.000 bayar ku aing 5.000 eueuh pamulangan eueuh recehan modal deui wae aing daripada lapur duit aing asup deui aing ka WC 2.000-an deui nyisa 1.000 eueuh receh kana hitutkeun ku aing tah ku aing dipuakeun kana ngajaga WC tah 1.000-an aing hitut brot sia itu serba mayar ieu mah gratis bae nanaon teh moal maju-maju pendidikan Islam lamun kitu carana bener ajang pendidikan umum dek bro-broan taruh-taruhan mah kursus komputer mah 200.000 mah bayar mah kursus bahasa Inggris 200.000 bayar tapi giliran ngaji kadang-kadang loba kolot lalawora moal maju lamun kitu carana hayang dipikasono ku Nabi hayang sing rajin maca sholawat, rajin maca istighfar. Nu kadua daek berkorban di jalan Allah. Itulah orang-orang yang dirindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan emang watna hapunten tina segala kakirangan. Setengah 10 naik, setengah 12 beres 2 jam. Can wae aing ngitung sia. Atuh jang naon aing mawa jam ieu. Sakitu bae. Mudah-mudahan emang watna sing kuring moal ngaliwatan 2 jam moal. Tekuat badan geus digeder teuing ti mimiti rajaban. Bahkan tadi beurang di Cikande tadi jam 10 ba'da duhur sampai asar langsung meluncur ka dieu lewat Cikande ya nyampe jam 4:30 di Kang Ustaz Sulaihi ya Sulaihi di Ustaz Sulaihi cenah Suhaili di Ustaz Suhaili. Alhamdulillah sim kuring bisa istirahat didinya ya insyaallah doana isukan ka Kuala Lumpur Bu Malaysia lamun aya nu ngondang aing can beres ngomong mun aya nu ngondang mun eueuh molor bae mudah-mudahan aya mangfaatna hampura tina segala kakurangan.